Assalamualaikum, abdi di dieu sareng rerencangan bade nerangkeun kawih Sunda nyaeta kawih bubui bulan. Temana nyaeta bubui bulan. Pengertianna lirik lagu bubui bulan ngandung unsur sisindiran atawa pantun dina basa Sunda. Sisindiran nyaeta puisi anu bayeuna otak kadarisan. Anu eusina mangrupa unsur jeung eusi. Rasana nyaeta rasa anu aya dina kawih bubui-bulan waktu dihaluangkeun teh nyaeta rasa sedih. Rasa kawih nyaeta anu nggambarkeun sifat nu ngawih kana pokok kasuaran anu aya dina dongkaka kawih. Nada nu karasa dina kawih bubui-bulan nyaeta nada sedih atawa nalangsa. Nada jeung suasana kawih nyaeta sikap anu nyeri. Anak nu aya dina kawih bubui-bulan menggambarkeun kesedihan saurang lalaki anu ditinggalkeun ku kabangunna. Kasedihanna eta jeung tambah waktu manehanana aya anu ngaliwat bener-bener. Sabab waktu mangkosa rok matana eta lalaki teh jadi ingat ka kabogohna anu geus ninggalkeun manehna. Sapertos kawih bubui bulan sareng kawih temana nyaeta kawih Cinta Kawin. Pengertian nyaeta kawih kawiluan kamilih barudak ulin lucu-lucunan. Kawih kaulian barudak Cinta Kawin teh dilakukeunna pasti kawiluan. Kita bapisah saurang pasti jabarangan. Jeung biasana sok ditunjuk ku guru kawihna nu salah saurang budak eta. Budak nu kaduang ditunjuk nurutkeun irama kawihna kuring budak gede nu teu katunjuk. Sebab lagu Cinta Kawin ditembakkeun balik ulin di mana lamun ulin barudak biasana gembira, keserian dan keserian. Makanya dina lagu Cinta Kawin teh bunga. Lagu tradisional Cinta Kawin kalebet lagu-lagu bersengsara, pentatonis, rebor, sobat skala, pentatonik, sorangan, merupakan jenis skala anu digunakeun lima tanda kardinal. Amanat dina tembang Cinta Kawin teh berupa amanat yang saurangsa anu kade kudu ati anu bebas tenang jeung nganah